orang ini lagi nongkrong nih. Isi bang. Mau kemana bang? Aing lain si abang. Eh abah. Lain aing Ya. mah. Enggak ini mau Kita tanya. belah dia tadi juga. Mau tanya, nih tahu rumahnya Babi enggak? Oh, wow, ngaranna abrik di dia mah ege utis. Utis. Utis-utisna Emang rumahnya sebelah mana? Ci Icut. Di Icut. Heeh. Katanya ada di itu di situ di Cigenca atas. Lain atuh lincingin ca atas dinya mah. Ci Tukang Icut. lemah ngaranna. Oh. Heeh. Terus diganti meureun. Hmm. Rek naon amang? Dari kemarin belum nemu rumahnya Pak Utis. Ek dianter. Iya boleh lah boleh. Ngojek mayar lah ka dewek. Ya. Iya. DP dulu. Ah, moal DP doang mah. Ya ada 10.000 itu buat nganterin aku. Moal moal dianterkeun sorangan nyasab sugan aduh Rek teuing. naon sia teh? Nah, nanyang. Ka saha? Cuingki. Geus kawin. Lu benar Oh, ya teh. Heeh, aing teh Jauh-jauh hayang. Astagfirullah, di borong kamari wean wae jeung urang sayang-sayangan Geus tapi geus kawin. kawinnya. Tinggal Bini amang geus maot. Ala nasib teh kitu. Heeh. Aya di dinya hiji deui. Heeh. Ada enggak yang ini yang single? Ada, kemarin udah didata sama Pak RW. Ya siapa namanya? Onon. Ah, sama uang heula cek dewek ka dewek. Aduh, ngan uang mulu. Ntar lah di TP-in. Ah, Soalnya ini ATM-nya lagi itu Buka geura ceng-celengan sia tah. mana? Hei. Ini mah pugu. Ngala cucuk salak tos. Udah dari dulu. Ngelepesan. Ini mah telu. Oh ya, udah dulu tuh ya. Kalau nggak tahu mah saya mau pulang dulu. Ya. Nonton gue nya. Ya, makasih ya, Pak. Aduh. Eh. Gak ada yang tahu rumahnya Pak Udin. Eh, nanya aja di atas ah. Ada kuat jelema teh. Ngomong manusia burung eta mah. Heeh. Cenah mah ngaku-ngaku mah eta teh pagawe. Wah, bangun jelema kena buang. Heeh, bang nu mah da soalna beuteungna badag pas gentong. Oh, Heeh. pas ceng-celengan geuning ceng-celengan semar. Heeh. Aki lain arek eta lain tadi anu manggil arek nyen ubah ngubaran lain. Oh, cenah Atuh bisi burit teuing. pajarkeun teh kebona nyari beuteung. Atuh lumayan we amplop beureun amplop eta. Biasa nama oh, lumayan jeung meuli bakoma lah. Sorangan ieu. Oh, eta teh enggak deket di masjid. Oh, aing ini heula. Oh, Oh, we. mun aya nu neangkeun mah eta neangan ka imah bejakeun. Aya nu nyeun ubal kitu, kebona nyari beuteung. Oh, daek rek ngisi heula ye. Maloto aya nama euy. Capek lah aing mah. Wah, angkot di dieu mah. Wah, aing masih ka manusia geblek tadi. Aing mah. Allah, ya Rabbi, aduh. Pulang lagi ya ke sini nanyain lagi. Pasti weh. Hah? Lagi apa, Pak? Bah, lagi apa? Siapa sih lo? Astagfirullah. Nggak ketemu. Eh, si Ati mana bieu? Rumahnya Pak Utis. Heh, ka mana? Nggak tahu. Udah nanyain di atas. Nggak ada yang ngasih tahu, Pak. Utis nu mana kan? Utis dulunya dia tengkulak kaung. Dulunya, tapi sekarang mah kena kayaknya lagi tari lah kayaknya gitu. Tapi nggak ada. Si Usong meureun. Aing utong lain. Saha? Iya. Itu Abik, Abik, Abik katanya. Oh, si Jabri. Ah, Sok beli macul. ayo nama. Oh, Oh iya iya iya. eh dia ka belah mana? Kurahong. Yuk. Lo tolonglah anterin sekarang mah. Ntar dikasih lah buat beli bako mah. Eh, kan aya pasien, aya panggilan. Entar, entar dilebihin, kasih. Iya. Oh, aing mah jelema mana? Geus janji teh. Udah aja batalin lah itu. Cek aing oge si Japri mah di ditu si Icut. Icut sebelah mana sih Icut? Astaga. Cek aing mah Google gerak Google gaul sia teh kantun ka beuteung demplu. Wah, gua mah Buka HP itu tuh. ada di Cirahong Girang ya Google. Oh. Oh. Heeh. Oh, tetangga aing goblok eta mah. Itu mah atuh manusia bukan ubal. Kela, kedong, kedong Oh, kayaknya. ya, ya, ya. Ya, saya tunggu. Ya. Lain aki-aki udah pikun kayaknya. Aduh, enggak nyambung-nyambung. Ah. Parah ini. Siapa ngawanan ngan caplak wae. Taring gini lah. Oh, siapa? Ayo aja tuh. Itu sia. Takut ini.